Hihihi, berjumpa lagi dengan Bang Epot nih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya dapat mendapatkan video-video terbaru dari Bang Epot. Alah, ampun. Namang Kang? Saya lah dewek. Aduh, Gusti Nu Agung, tobat ilah. Lain euy. Gawe eno melihara resenya euy. Nyata Kang gitu kekayaan eta. Alah. Tapi pangeunah nama dalang euy, nah gitu nama euy. Nangeunah kunaon? Dalang mengajedog nungguan orderan barjeng eueuh ge. Alah ampun Gusti Nu Agung. Tapi aya kaleuwihan dalang mah euy. Naon kaleuwihanna euy? Kaleuwihan dalang mah eta lamun hitu teh tara kadenge. Nah bisa kitu Kang. Beda yang sinden dulu dalang mah. Nah bisa gitu Kang. Dalang mah kan mun hidup teh dibarengan ku kecrek. Dut crek. Da beda jeung sinden. Nah ari sinden kumaha Kang? Sinden mah lamun hidup teh sorana teh bruk. Haha, nah bisa gitu Kang. Pan sinden mah emok dulu. Sok emok. Dah ku sabab kepempet da kuliangna ku keuneng nyeleksek da ka hareup dengan lawang ngaliwatan lember dah jadi gitu. Alah ampun si Akang. Itu sinden dah gitu tadi sinden mah gitu. Alah ampun. Jeung 2 kali bauna teh euy. Nah bisa 2 kali Kang. 2 kali sinden udah eta nya bau waduk ongkoh. Ari hiji deui bau naon Kang? Syukur bejakeun sia ge apa meureun. Bener Kangnya. Kombinasi berarti nya Kang. Itu kombinasi. Alah ampun. Dewek aya cari tepi cekas sirieun euy. Aya perawan boga penyakit. Penyakit boson. Naon penyakit boson teh Kang? Teh penyakit boson teh penyakit hitut wae. Tiap ngalengkah ngik. Eta mah euy. Aya anu kitu nya Kang. Aya eta nu kitu dah. Aduh. Tiap ngalengkah teh ngik. Eta anjing teh tilu nuturkeun marukan gendek maraban euy. Hiji mangsa aya bapana aya sarua ieu lalaki. Sarua penyakitna teh tukang hitut. Mana ieu lalaki mah da gede nya tarik hitutna tut kita sarua gitu penyakitna teh. Ari cek bapana teh urang bebesanan ulah yuk. Da sarua cenah budak teh penyakitna. Waduh eta mah bebesanan we. Kabeneran budakna teh daekeun euy. Der we kawin da euy. Di lembur mah kan beda nya lamun kawin teh. Lamun malam pertama teh sok diintip ku kolotna. Da diintip dah ku bapana teh. Lain eta anu tadina teh ngik unggal puting teh. Da ena mah aya lakina nya. Jadi ngik tut. Alah si Akang bisaan Kang. Wan aya lakina jadi kitu. Dah hari cama diintip ku bapana teh. Ari naon kampana teh pantoan. Make reregan nya Kang. Lain reregan gitu make baliho gini kan. Baliho urut naon urut calon anu eleh. Berarti tanya Kang katempo atuh diintip teh ku bapana teh. Tut ngik gitu euy. Dah geus sajam tut. Nah ngikan Kang. Nya da penasaran bapana teh. Alah cenah ngikan. Bobo anak aing teh bae dipaehan. Lain ditempok dah ka jero. Diintip kitu dina lawang teh diintip kieu. Oh. Geuningan. Aya keur dipake si Nyai teh. Ari sing horeng beunana liangna teh kacocokan. Alah si Akang bisaan. Kacocokan jadi jempe ngikna teh eueuh. Tinggal tut.
barang nempok gitu budakna nu awewe ningali. Itu si bapak. Gajleng eta mah euy. Salakina teh gajleng. Lain eta memurunan asa nu tadina kacocokan asa kabukakeun. Ngacerit. Heuh eta hitut awewena tadi nu anu tadina kapempetan kabukakeun. Eta mah biji langsung hitutna. Alah eta mah euy gujrud kuat ka sa RW rada-rada kabeh. Alah ampun aing ribut mun nya Kang morgankeun ambulan heuh eta. Morgankeun ambulan. Alah ampun. Usi nu agung euy. Kitu we lah dewek deuk ka kebon heula ieu deuk ngalajaat. Paneneun ieu keur jualeun ieu. Alah kitu nya. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Sampai ketemu lagi dengan Mang Epot. Alah wassalam. Mangga kasadayana.